zaman nu ngacaprok urang patepang dangu deui dina konten anu maneh di kanal Capruk Radione. Ngaboboleh seni budaya Sunda dina wadah anu ngigelan jaman mangrupi-rupi Cina utamina cerita dina basa Sunda. Campondong so, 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 campondong so. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, alhamdulillah bingah pisan tiasa patepang dangu deui nya ngalangkungan ieu kana YouTube Capruk Radionet. Salah sawios kana YouTube anu eusi kontena ngeunaan seni budaya sakudak sakedikna ya informasi utamina mah hiburan. Kumaha kabar para wari kaum dangu netizen sadayana, pamugi sapaosna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, aya dina kasehatan kitunya, aya dina keberkahan oge hasil sagarupi anu nuju diikhtiarkeun. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, ayeuna teh tos nincak deui kana bulan Ramadan nya anu kesekian kali gitu tah. Simkuring ngarencangan para wargi kaum dangu netizen sadayana dina sasih Ramadan gitu. Pamugi ibadah urang dina sasih Ramadan anu ayeuna langkung munal deui tibatan anu kalangkung tahun kamari gitu nya. Simkuring nganuhunkeun pisan ka sakur para wargi kaum dangu netizen sadayana anu parantos terus manco ka ieu kanal, ka anu nembean sumping ka ieu kanal, anu nembe sindang hatur nuhun pisan. Mangga mugi-mugi konten-kontenna kaanggo pamugi kersa subscribe nya, subscribe terus diklik like nah menyukai gitu oge upami dipencet oge loncengna tah, loncengna mohon atur nuhun supados aya notifikasi teteh upami aya konten anyar anu medal. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, ari cara pondong sun teh utamina anu nembe sumping gitunya, cara pondong sun teh salah sawios segmen di kanal Capruk Radionet. Nyata singgetan tina carita pondok dina Wanda dongeng Sunda gitu. Janten anu sasarina mah carita nyambungna teh panjang gitu. Ayeuna mah micar pon mah biasana maksimal oge 3 lah, 3 pidangan gitunya, 3 bagian gitu. Nu ayeuna teh bade midangkeun hiji cariyos anu aya dina buku Bulan Rubek di Pancuran, salah sawios kempelan carpon karangan Kang Oman Komara nya anu jejerna Lawang Para. Naon ai para teh? Ari para teh nyaeta salah sawios bagian tina wangunan anu rohangan nya di antawis salangit sareng sunan panginten gitu. Tah aya lawangan eta teh biasa nama lawang kanggo lebet ka para gitu. Kanggo naon cenah nya bilih bade ngalereskeun naon listrik genteng gitu. Tah ieu janten jejer cenah lawang para cenah kitu nya. Mangga anu badi main dina ieu cariyos tos aya tuh Kang Cup Usup aya, teras Kang Nahrem oge anu sanesna tos karompol. Mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang kawitan bagian kahiji
Nanging sate acana aya anu bade ngalangkung mangga kapayun. Kocok Bandung Sari Rasa Istimewa. Beak mapai lembur gajeleng Uju jeung Dahlan ngalaluncatan susukan leutik. Terus mapai galeng motong jalan ka sawah rek muru jalan jajahan anu brasna kakepuh. Teu sirikna setengah lompat para wari kaum dangu lempangna pagancang-gancang da sieun buriteun di jalan. Mangkaning geus dek burit indung peuting geus teu kaciri sisina. Lalai ting sariet ting gelebar nyarebetan ramatuk anu rabeng dina beungeut-beungeut magrib. Tapi kapangarengan hawar-hawar kadenge sora bedug ti masjid. Wah. Sek sore itu doh. Yuk. Geus magrib deui euy. Cek Dahlan. Nya yo. Oh, gancangan wae leumpangna bisi poekeun di dieu. Mangkaning jauh ka lembur lebah dieu mah yo. Heuk bakal ngalewatan astana gede deui lebah pasir honje. Gancangan lah yo. Ayo. Wah, kacang. Kitu tembal Uju. Tarahalna jalan jajahan geus meh teu kaciri. Kakalangkangan ku poekna harieum beungeut. Katembong nama bangun rata padahal indung suku nama geus baraseuh balas cita rajong kana batu nu galituk tengah jalan. Lebah astana pasir honje maranehna leumpang biasa bae tegara rancang teuing cara tadi da inggis cilaka. Atuh da geus hese milihkeun tincakeun para wari kaum dangu. Jeroning ngalewatan astana teu nglaromong. Ngabaretem bae kawas nu eueuh picaritaeun. Padahal timimiti nyorang astana oge bulu punduk mah geus asa rancung bae. Komo Dahlan mah lempang teh bari muntang kana leungeun Uju manipageuh. Diteruskeun soteh ngawani-wani maneh we awahing ku kapalang geus burit teuing. Keur jarong jon lempang bari ngarasakeun ka keung. Karasa kana awakna aya nu celuk-celak meruragan ti langit. Poek-poek ge kapaksa kudu ngabingbrit nincakeun dampal sukuna ge asal bae napak. Teu mikirkeun kana legok jeung tarahalna jalan, dah hujan teh beuki ngarepan. Lebah tungtung astana kadenge aya nu ngageroan. Alaju euy. Truk celak ye hujan yo. Yo coba geus poek. Ini aya parah seuh wae euy. Mau payung teu? Boro-boro payung atuh. Jas ge henteu. Dibalik sama boro-boro jas payung ge henteu urang kitu. Lah pokona bakitu we. Aya daun cau teu. Tangka cau digas heula geura. Eueuh. Boro kacang atuh kumaha tuh yo. Beuki gede bae cai yo. Nya aduh. Lah, awas tajam awas. Ya. Hujan Yuhan hula. Cenah Uju jeung Dahlan ngarandeg heula bari tinggal ieu. Di sidik-sidik bah nu itah nyuhan teh bet tina handapeun samoja. Luhureun kuburan anu taneuhna beureum keneh. Atuh per eta parwarikum dangu lompatan deui setengah notong-notongkeun maneh. Lebah pengkolan ka Cibodas kebeneran aya garduh isi jalan. Maranehna nyimpang heula terus ngariuhan. Lan itu tuh aya soda tuh garduh. Nyimpang euy. Tah gede ieu. Kebeneran bae nya ieu. Aya garduh di dieu yo. Nya. Lamun heug eueuh garduh mah meureun kepulusan yo.
Ari di dieu mah sanajan ge gede angin oge teu tiris teuing da garduh ge make bilik yo duh. Nya yo canggih yo. Na make jeung seuri atuh boro eta. Itu canggih cenah. Geus biasa tuh garduh mau make bilik. Ya sok bro. Para warikom dangu sabot ngobrol bari ting pelenyun arudud. Kela-kela iraha ududna eta. Boro pokona mah geus nyeukeut heula yo kela. Heueuh ududna ge mana atuh ya teh yo. Properti teh nyiapkeun udud ya. Aya di dieu tadi nyelapkeun. Tuh. Lain beja maneh mah sok sanget bro ya. Rikeun eta hiji sabatang. Ieu. Tah. Wah, coba ada hanut ya yo, enak mah. Tos udud aya namanya ya. Sabot ngobrol bari ting pelenyun arudud. Teu lila set bae hujan teraat eta. Kolosot dahlan ngelesotkeun tu ureuna anu ditatangkep. Jut turun terus kaluar ti garduh dituturkeun ku Uju. Raat geuning ju ayeuna mah yo. Miripis keneh lan yo tuh, miripis tuh. Tembal Uju bari asup deui ka garduh. Keun bae atuh miripis saeutik mah. Urang ditiung ku daun we tuh. Aya daun cau ya mah di dieu ye. Sok atuh nigas hiji. Bu salamar bu, nigas sabatang bro. Hayolah. Jung eta arendit deui bari ditariung ku daun cau. Ngurubut dina heum-heuman birit-birit peuting. Kukucuprakan mapai-mapai cai leuncang. Sukuna mindeng ti soledak nincak taneuh leueur bari babolokot ku letak anu narapal pageuh. Keur mejehna jauh ka ditu ka dieu eta ger deui eta para wikum dangu, hujan ngagebret deui leuwih gede watan tadi. Tuh iku kumaha jo yo. Gede deui geuning hujan teh yo. Heueuh nya yo. Aduh makanya daun ceu teh teu cukup ya bae kakak mau klio. Da lain payung asli atuh. Maksud teh jauh ka ditu ka dieu ya. Dek nyuhan di mana deui ya urang. Baik dek ka garduh tadi. Geus jauh atuh. Kumaha atuh? Kalau ini bekel atuh garduhna. Ketes ya. Pina ku garduh di bekel teh atuh. Bisi hujan deui aya jiga ayeuna kitu jadi gampang nyuhan tinggal jelo we urang yuhan deui. Aduh aing teu paling si busuk mah. Buru atuh Si dahlan mah teu ngomong kitu dina teksna ge tuh. Gitu atuh. Kumaha tuh? Kajian ku poek benang di rampa yo. Geus lah atuh lah. Geus urang nyimpang ka Cicurug. Urang ngadon ngendong sabeuting ditu yo. Kumaha maneh daek tuh? Ka Cicurug. Ka Cicurug. Nah boga kawawuhan saha kitu di ditu. Eta Pak Haji Sobana. Bapak kukutan dewek baheula keur budak. Hah? Nya ingat ayeuna mah. Nah di ditu keneh kitu mana teh? Angger we tiba lagi dinya atuh. Atuh nama tuh hayu ah. Ayo atuh, kasih curug lah. Kitu para warikom dangu. Daun cau anu diparake tiungna mindeng pisan diganti da mindeng rawing saroek balas ti kakalait gagarisan tatangkalan anu ngaroyom ka jalan. Tapi kacecurug terus asup ka lembur mapai-mapai pipir imah batur hanapeun nerambu kenteng nyarindung tina cai hujan. Sanggeus nepi ka imah Haji Sobana, Uju tempat tempo tina kacapanto. Kabeneran Pak Haji Sobana can sarare keur ngarariung keneh tengah imah jeung Ibu Haji. Naon maneh eta? Tempoana lah atuh, urang tingalian lah, urang tinggal tutup wayak keneh. Pak. Ma. Uju gegarawan ti luar para wikum dangu. Saha? Ceuk Pak Haji. Abdi Uju, Pak. Cik Salim. Buka tulakna ka itu. Ibu Haji nitah kabujangna. Sanggeus ngarubah suku terus arasup ka imah nyamperkeun anu keur dariuk dina samak. Mangga Haji, mangga. Mangkos geuning. Heeh. Eueuh peran. Baiklah jadi badegana Pak Haji we. Salim. Ade atuh. Sok buru eta buka pantona cenah tulakna. Ya.
mana tulak nate euy. Ieu tulak teh ieu. Lain eta mah gagang panto atuh. Tulakna nu mana? Astagfirullah. Oh iya ka. Saha yo? Can apa ka kuring? Acan. Tepangkeun. My name is Salim. Oh. Saha? Salim. Aduh, pira kurek Salim ka budak atuh. Itu budak atau kolot teh mah saya. Nya pokona mah kitu we lah. Lain kudu Salim segala. Lain Salim salam. Ieu kuring ngaranna Salim. Oh. Ya. Kok kumaha ieu salajengna ieu? Om Salim, Mang Salim, Deh Salim mah ya. Sok masuk cenah. Cek Pak Haji. Oh kitu. Ya, atuh. Kelai saya ngaduan geuning. Abdi dahlan. Oh, dahlan. Nya, yuk. Ya, mangga kalabat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok, masuk. Tapi lah saacan masuk itu karena kakinya berlok. Kumbah dulu di sana. Kumbah. Kumaha di mana? Eta dina panyaweran eta. Sok bro. Oh iya. Lan, ku masuk ulah cenah yo. Meh teu kotor ka jero. Oh, nyanya tuh. Ya, sok. Ya. Pun kan. Ya, sok, masuk. Kada yo, sok. Punten. Bangga, yo. Sok. Bangga. Caralik di dinya dah. Di mana? Eta dina samak. Kina doge dina samak. Oh, aduh, biasanya abdi dina kursi sopa gitu. Kumaha teuing. Geus. Ieu teh saha ieu teh uyu? Mohon Pak Haji aduh mawi tetos terang. Nya sorana mah apa ujungan ai can katempo mah pan bisi gitu. Sorana nu sarua rupana beda gitu. Safiraku Pak Haji. Bisa wae Bang Caca. Nah atuh beuti pi urang kalebat atuh ai can puguh marupana. Ya, tuntutan sakenario gitu. Astagfirullah. Kumaha ieu teh yu? Puting-puting haru hujanan kieu kumaha? Mohon teh wangsul teh Sukabumi Pak. Nanging buriteun sareng hujanon deui yo duh. Teras bae ka dieu bade ngiring monok kitu. Bade ngiring monok. Maksudna ngiru meuting di dieu. Oh, ya, sugan teh tarina panjang. Ya, geus we lah. Astagfirullah. Sarare we di dieu. Ai kitu mah daho atuh aya wayah kieu mah bari jeung hujan. Oh, jauh keneh ka imah teh beureunya. Mohon kitu. Nya geus we lah sarare di dieu. Isuk deui we rek baralik mah tong ayeuna melang. Geus peuting jeung hujan deui bisi kumaha onam. Cek Ibu Haji bari ngagilirkeun sisigna. Kela. Nah, atuh ari init-initan teh sok disedekeun ka burit. Batak naon lamun beurang keneh. Mohon eta oge ari tituna mah siang keneh Pak Haji yo. Mung teu kebagian kendaraan. Mendak sote bieu we rada sonten. Da pinuh-pinuh bae ku muatan bos teh. Oh nya. Meureun eta nya anu rek marudik rek bunga meureunnya. Kitu rupina mah duh. Ke cabuacan marangih dahar ieu teh. Juk atuh dalahar heula ka ditu. Cek Ibu Haji. Geus beres dalaharna, duanana di sina sarare da geus peuting. Dipernahkeun di kamar tengah meunang natebahan Salim. Sanggeus ucul-ucul rap garanti pakaian kudu tuhur tina tasna. Aduh. Alhamdulillah ngeunah hanya bieu dahar tuh. Tadi teh pais naon teh. Ju teh pais eta yo. Pais eta lubang eta teh euy. Pais lubang. Apa teu maneh lubang? Apa sih? Mun teu salah mah sabang sabalut kumaha? Teuing pokona kitu. Ngeunahnya. Ngeunah euy. Coba ning handut keneh sanguna ge duh. Kayak baju euy nu mana ieu teh? Duh. Nah, asak bungsat kieu baju teh. Ya eta mah nu aing teh. Mesti bake atuh. Isukan teh nu urang. Ai eta geuning make baju. Heuh, ieu mah gombrang ngeunahon. Eta nu aing we hilikeun baju. Puguh mah baju tuhur teh ngan hiji-hijina deui ieu lah. Kalau ke sok kan. Heuh, tah yo. Sare asa capek cara ieu teh. Puguh we atuh da urang tadi rusuhan bari jeung tegang gitu.
Wah, menembus gelapnya sarupna pan. Oh. Sok, bro. Geus rek sadare yo teh yo. Pohon Bu Haji. Oh, tak keur sembutna barudak yo, tak yo, sok. Aduh. Tarik teuing ngalungkeun nyananya. Lain Mang Caca teh kira-kira Bu Haji teh ngalungkeun sibut kat ngebeledag kieu. Tarik teuing. Tong ribut kan baik. Tadina urut jawara teh Bu Haji teh. Oh gitu. Sok. Goledag para warikom dangu Uju jeung Dahlan ngararendeng dina kasur anu menang nyeprean. Barang Dahlan nangkarak panonna nempo ka para nu kacaangan ku cahaya damar anu ngetetet. Geuning kamar teh aya lawang paraan. Juju. Naon atuh? Potong di dieu sarena juah. Ye nah kitu. Ari geus di mana deui atuh ari lain jeung Mang Salima di dapur perako. Eta we teu ditutupan yo. Moal aya naon gitu. Ai maneh. Moal atuh piraku make aya naon segala atuh. Ini sare yo. Kita sok keung dewek mari nempo lawang para molongpong teh Aing mah. Duk werek saya mah atuh. Geus peureum mah moal nyaona naon geura. Ka keung oge eueuh, leungit geus sok bro. Cek Uju bari disimbut para warikom dangu. Dahlan ge reup peureum maksakeun maneh. Kakara oge ngalenyap. Dahlan geus beunta deui kagandengan nuting gerlebug di parah jeung trok-trak deui. Ret manehna kaluhur tapi eueuhna naon. Reup deui panonna dipeureumkeun bari dikarimbun ku simbut mani buni. Di para teh beuki gandeng bae pinuh ku rupa-rupa dedengean. Kretek, golosor, kubrag, keblik, sadae nu lempangan. Bakat kusieun, gawat manehna ngaguyah-guyah Uju nu geus tibra sarena. Ih, itu suara naon sih? Teralandeng gitu di para. Uju, hudang heula yo. Ju. Naon? Uju jongjon peureum eta. Eta euy, di para loba anu tinggal beruk bae itu. Jeung kaya nu geblag-geblik kelas nu leumpang deui. Hudang ieu. Wah. Paling ge kucing eta mah ngacageun dongengna eta mah. Para warikom dangu. Rupina cag heula para warikom dangu. Bagian kahiji tina carpon lawang para kalangan Kang Oman Komara. Naon saleresna eta nu kajantenan teh nya? Mangga urang teraskeun lajengna dina bagian kadua. Sim kuring radia punten wireh seueur kekirangan sareng kelepatan dina bidangkeun cariosna. Boh bilih aya nu kasabit nami nuju alit kasebat asma dewasa oge tempat eta mambung kaleresan bae sanes kaing aja-aja. Sakudak sakedikna pamugi aya anu tiasa janten hikmah, tiasa aya mangpaatna oge hiburan tina sakur konten anu dipidangkeun di ieu kanal.
Urang patepang dangu deui dina kotan salajengna wilujeng ngalakonan ibadah sasi saum Ramadan. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bakto.